Orang bersyukur kamantanana kalawan anu mana berkah dan rahmatna orang sedayana dina waktu ieu ya sering ngukulung dihablah ibaratah dina raga acara syukuran syukur wal nikmat nyatanana sebul bet teh neng sejak ulang tahun sona anu 11 tahun ngajan anjeunna adi pamudan-mudan ya sona teh cing janten murang kali anu saleh janten murang kali anu cuut taat kana ajaran kana hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala sareng taat tumut kana perintahna Allah Subhanahu wa taala taat tumut kana ajaran Kanjeng Rasulna kana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taat kana perintahna taat kana Kanjeng Nabi Muhammadna taat tumut ka sasamaanna kalawan salawat nuhun salam senantiasa pemudah mudahan kajunjunan urang salaria anu wastana wa habibana ya nabi yana yani kanjeng nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para keluargana ka para sahabatna ka para tabi'in tabi'atna lima gulan wae ngkung cukup pergulan ngkung wis kembali wis kembali Alhamdulillah wa syukrillah wa la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar.